babul hal. Hal isim dinasabkeun tingkah dat dijelaskeun hal tina isim sifat nakiroh ulah lepat tumiba dina kalam sampurna dilakonan mubtada aya khobar fiil fa'ilna nyandar nu kagaduhan tingkah misti isim ma'rifah salilu dijauhan jeung naat dibedakeun. Contoh ja'at tolibun labisinal bantolun wa dhahaba tolibun labisunal bantolun. Ja'a atolibun labisin. Atolibun ngange alif lam, labisin teu ngange alif lam, jadikeun hal labisin. Dhahaba tolibun labisun, teu ngange alif lam, teu ngange alif lam. Eta berarti ja'a atolibun labisin contoh hal, dhahaba tolibun labisun contoh naat. Ma'rifat sareng nakiroh. Upami naat ma'rifat nakiroh.